Haid teh naon ta'riful haid lugatan as-sailan. Haid teh menurut bahasa mah adalah mengalir, itu namanya haid. Menurut istilah fikih, damun jibillatun yakhruju min aqsar rahimil mar'ah ala sabili sihah. Darah yang sifatnya watak, watak mah mau bisa dirubah. Jadi memang adatnya gitu memang. Keluar dari pangkal rahim perempuan dalam keadaan sehat, itu namanya haid. Pada umur 9 tahun atau lebih. Dalam keadaan sehat maksudnya ya sehatnya nah ente montos ngelahirkan. Kalau habis melahirkan namanya nifas. Keluarna ti farji, keluar ti irung lain haid mimisan. Kamu ti cili cule. Jadi darah yang memang sudah adatnya gitu. Perempuan itu mengeluarkan darah dari rahim karena boga rahim. Ala sabirisi dalam keadaan sehat, bukan setelah melahirkan dan usianya sudah 9 tahun ke atas. Berarti lamun nyana mantos ngelahirkeun haju kaluar getih eta mah lain haid nifas ngaran. Atawa pendarahan bukan waktu haid, tapi keluar eta mah lain haid ngaranna istihadah, pendarahan teh. Atawa keluarnya bukan dari farji tapi dari hidung ya bukan haid berarti. Atawa keluarna sebelum usia 9 tahun. 8 tahun geus kaluar eta lain haid berarti penyakit. Ieu mah sehat, keadaan sehat. Jadi geus watakna teman. Perempuan memang begitu. Kalau perempuan tidak haid biasanya tidak punya anak. Itu subur. Kalau perempuan biasa begitu, kecuali yang diberikan keistimewaan oleh Allah nyata Siti Fatimah, putri Kangjeng Rasul. Eta mah henteu haid, maka disebut Az-Zahra Al-Batul. Henteu pernah haid saumur hirup, tapi tetap boga anak. Hasan, Husain, bahkan lahir pun kering, keluar getihnya. Hikmahnya apa? Perempuan yang tidak diberikan haid oleh Allah, ya satu sisi eta henteu normal tina segi reproduksi, organ reproduksi. Tapi hikmahnya bisa suci terus, bisa ibadah terus. Maka Siti Fatimah teh buka kodo. Ibadah terusnya nggak bisa gitu. Untuk pernah tinggalin kodo puasa, buka kodo puasa gitu. Sebab bulan puasa dia suci terus. Itu keistimewaan Allah. Bere. Meskipun tidak haid tapi punya anak. Kalau orang biasa rata-rata kalau nggak haid itu nggak subur. Jarang mau bisa boga anak. Sebab para anak eta di jero beuteung getih haid. Jadi orang sombong kumaha keur di jero beuteung ngadaharan getih. Makanya rata-rata orang hamil tidak haid. Karena itu jadi asupan kenyusuan jarang haid. Eta susu teh jadi cai haid ASI teh. Geus kitu Allah hebatnya gitu. Teuing di mana eta pabrikna di jero beuteung gitu ngolah getih jadi ASI. Itu jawatak. Eta mah syai'un katabahullah ala banati Adam, sesuatu yang kata hadis Nabi, haid itu sesuatu yang sudah Allah tentukan kepada perempuan anak Adam. Haid ya. Beda lamun getih istihadah berarti kaluarna yakhruju min adna rahimil mar'ah. Jadi perbedaan anak kalau haid itu dari pangkal rahim atas. Lamun getih istihadah disebutna di luar waktu haid tapi keluar getih. Ya, bukan setelah melahirkan tapi keluar darah. Itu keluarnya dari adna rahimil mar'ah, dari rahim pangkal anu handap. Padahal kalau torong petelit bentuk rahim gitu, anu gede, jadi itu tah. Namun keluar ti dieu, ti luhur eta haid. Tah eta keluar ti pangkal anu atas. Kalau pangkal yang bawah itu namanya nanti istihadah. Mun istihadah mah jelema sarua jeung bekser. Ya tetap dalam keadaan suci. Wajib sholat, wajib puasa. Ternyata nggak beda keuna, lamun teu belajar mah teu ngaji moal nyaho. Kan darahnya macam-macam, ada hitam, ada merah, ada jingga, misalkan kecoklat-coklatan. Eta mana nu haid engkena, mana nu lain? Mun ngaji ge lieur, bener. Urang ngaji asal nerangkeun bab haid teh lieur. Seji atuh teu ngalaman, gitu kan. Jadi teu pernah neuleuh deh gitu.
Kalau waktu haid itu aqalluhu yaumun wa lailatun. Paling sedikit perempuan haid itu sehari semalam 24 jam. Ieu teh teu ngocor terus kos keran dibuka lain. Aya kadang cer eureun ya. Cer deui eureun. Selama saminggu misalkan. Atau 3 poe lah. Cer misalkan 2 jam eureun. 5 jam kaluar deui. Selama seminggu teh tah sa 3 poe teh jumlahkeun aya eueuh waktu kaluar corna teh 24 jaman. Kalau ada itu haid. Jadi sehari semalam teh henteu kos keran muter diputerkeun cai ngocor bae henteu. Kadang-kadang aya mampetna. Tapi mampet ge lain mampet eureun haid lain. Teh kaluar deui kitu. Setelah dihitung-hitung misalkan pas poe ka-4 ieu. Poe ka-4 misalkan teu kaluar deui, bener-bener teu kaluar. Setelah dijumlahkeun poe anu sekian jam, poe anu sekian jam, poe anu sekian jam jumlah 25 jam. Oh berarti haid. Sebab masuk kategori minimal 24 jam. Lamun nyana selama 3 poe eta aya nu henteu salat, kodoan. Karena haidnya mah kan sapoe 24 jam. Sedangkeun eta nyana teh salat 3 poe. Dia besi kaluar deui teh ya. Gitu. Untuk selalu cowor baik itu henteu. Atau biasanya 7 terus, 7 hari, 7 hari, 7 hari, 7 hari, satu saat 10 hari. Dibedakeun getihna, nu 7 ieu hideung, anu 3 ieu beureum. Tah, nu mana nu anu 7, nu 3 lain. Karena dia punya kebiasaan 7. Ikuti kebiasaan kalau sudah terbiasa. Nah, kitab-kitab patokan umum maksimal 15 hari haid eta. Leuwih ti 15, 16 ya. Eta bukan haid. Sanajan getihna hideung. Di darah itu ada darah kuat, ada darah lemah. Anu kuat teh hideung. Oke, awalnya ge macem-macem, aya nu bisa ngabedakeun karena getihna memang berwarna lain warna jadi bisa ngabedakeun. Kadang-kadang aya 17 poe hideung bae atawa beureum bae, tah mana anu haid. Karena kadang aya nu kos kitu. Disebabkan kadang-kadang hormon anu henteu stabil, makanan asal bae, terus pil KB itu bisa mempengaruhi. Obat-obatan mempengaruhi karena daur perputaran adat kebiasaan haid. Ngacak gitu jadinya gitu. Gara-gara eta bisa memungkinkan atau stres terlalu berlebihan, itu ngaruh. Kondisi psikis si awewe teh ngaruh. Teh ieu mah patokan umum, minimal itu 1 hari 1 malam sama dengan 24 jam. Jadi bahasana ge jam, 24 jam. Maka kasanajan 3 poe eta hitung. Tapi lain kos tadinya, misalnya 3 poe ieu. Poe pertama 10 jam. Jam genep isuk mata subuh, jam genep isuk ieu haid. 10 sampai jam 12 peuting. Jam 12 eureun. Berarti berapa jam tah? 12 jam kan? 12 jam. Eureun eueuh, nepikeun ka subuh teh eueuh. Henteu kaluar. Mandi ulah teh ulah waka. Karena besi kaluar deui. Jangan naon ulah waka mandi, ulah waka. Tungguan. Isukana pas sampai ka subuhnya jam 12 beurang, poe kadua ieu. Jam 12 beurang kaluar deui. Full eta mah. Di jam 12 beurang sampai jam 12 beurang isukan. Berarti 24 jam tambah nu tadi genep 12 jam, jadi 36 jam. Setelah eta misalkan eureun eueuh deui ieu. Poe ka-4 eueuh ka-5 tah eta kabeh 3 poe eta berarti haid. Ketika nyana pan poe pertama teh nepikeun ka jam 12 peuting ya. Jam genep isuk nepi ka jam 12 peuting tah poe pertama teh ya 12 jam. Kan eta waktu isya kan? Kan waktu isya, can subuh kan? Tanyana henteu salat isya, aju waktu subuh teu salat subuh. Aju jam 12 beurangna neuk dohor. Kaluar deui getih kan? Kaluar deui sampai isukan jam 12 isukanna poe ka-3. Berarti tanyana masa poe sapeuting tah mah henteu tah, sampai ka jam 12 beurang poe ka-3.
katilu. Setelah eta misalkan henteu kaluar deui terus tah maka ieu nu tilu poe ieu head kabeh ge. Sanajan waktunya henteu kaluar teh eta ge head. Jadi teu kudu di kodo. Tapi lamun kieu poe pertama nyana jam genep isuk nepi ka jam 12 peuting kaluar geuting. Henteu salat tanyana tah. Henteu salat naon berarti? Dohor, asar, magrib. Isya kan jam 12 aya keneh. Eureun jeung nyana teh eureun ieu. Wah moal ka salat bisa aya keneh. Subuh poe kadua. Eueuhan, wah moal ka salat bisa aya keneh. Bisi ngocor deui kayak gitu. Subuh poe katilu. Subuh poe katilu. Dohor poe kadua. Kaluar lin cari teh dohor poe kadua. Ieu mah dohor poe kadua jam 12 dohor. Henteu kaluar deui. Isukana teu kaluar deui, terus teu kaluar. Nepikeun ka 3 poe misalkan ditunggu nepikeun ka 3 poe kumaha tah. Henteu kaluar. Berarti nu tadi anu ti poe pertama ti jam genep nepi ka jam 12 teh eta lain head bro. Sebab eueuh 24 jam. Tah makanya nah hari tah henteu salat dohor, teu salat asar, teu salat magrib, henteu salat isya jadi bisa aya keneh. Kodoan pokona mah kabeh teu salat teh. Karena eta lain head. Karena head itu minimal 24 jam. Ini tidak ada 24 jam. Ada dulu ada. Ada dulu sudah ada jam itu. Belum ada arloji apalagi smartwatch belum ada emang. Tapi waktu ada. Mereka menentukan ya terbit kan makanya jam itu kan dilihat dari perputaran satu hari itu ya matahari itu matahari jadi mereka menentukan oh ini waktu asar oh ini waktu maghrib biasanya kayak di kitab kayak kemarin batas mencari air ya disebutkan jauhnya seberapa kilo eta kilo dihitung pakai lengkah suku 4.000 langkah misalkan begitu kayak imsak ketika waktu sholat waktu bulan puasa diceritakan kenapa kok harus ada imsak 10 menit. Sebab saat itu kata di dalam hadis itu, sahabat menceritakan Nabi sudah tidak makan, tidak minum sebelum waktu subuh. Jadi Nabi Mus'udhan ya, datang. Kira-kira ukuran baca Al-Baqarah 100 ayat. 100 ayat itu saat itu ukuran 10 menit kalau sekarang. Maka dijadikanlah patokan imsak eta 10 menit sebelum subuh. Itu patokannya 100 ayat Al-Baqarah yang baca Nabi. Ting macana Mang Ajo mah. Jadi berangkat biasanya pakai langkah gitu. Pakai matahari ya. Pakai kerjaan-kerjaan lah kayak jalan dari sini sampai kemana seperti kemarin diceritakan di masalah yang itu ya. Dikonversikan oleh ulama sekarang sekitar segitu. Karena bahasanya yaumun walailatun, satu hari satu malam. Nah kita tahu satu hari satu malam 24 jam.